Oh, tek es katanya, oh ada sambaran. Ah, mantap. Ayo mantolin lagi warna kuning. Bismillahirrahmanirrahim. Seh. Iya mah peraku teh kenging tos lami mengganing. Nat wis. Wis. Wah, iya mantap ya. Wis. Wah, iya mah. Wis. Mantap tuh baraya itu. Lubangnya itu meni buleud tingali alah ieu mah. Eish. Eish. Aduh. Jadi panjang. Manikot sami amang jadi panjang. Jero ieu ieu mah duh. Ya, an ieu mah sigana teh cenah dina patuangan we sigana teh umpan teh. Aya mah, ieu mah. Tuh. Tingali lubangnya. Wis. Awas. Awas. Mana kieu? Aya sigana beku si alit mah. Aya wah beling untung teh kana eta nah. Kita kana kenu tuh. Wih. Ya. Gini nya. Nah gini. Wah lebih ka kitu kana beling cek oge. Duh. Wah. Kena, aduh baraya tuh. Aneh. Kena itu bekas bekas pecahan itu piring mas. Keburu lesot ah. Kirim-kirimnya yang nonton sing sadayana. Mantap, lanjut. Lanjut terus. Mantap. Aduh, iya mah duh. Tuh, teman-teman. Iya, iya nih. Tuh. Duh. Aing di koneng kieu jeung ah. Iya teh buruh kamari di KO ieu teh. Ya lah, mantap, lanjut. Lanjut terus.